ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Alhamdulillah, kalimatus syukri nu mengawali ya muka ieu acara pangaosan rutinan ahadan ini Bu di dieu mah ahadan tiap ahad giliran tiap-tiap jamaah di PC Cangkuang itu. Alhamdulillah simkuring tiasa dihadir di PC kamari mah satacana polih ditunya leres palih ditu ayeuna alhamdulillah bakan puteuy harita mah. Alhamdulillah tiasa hadir di ieu majelis kalayan insyaallah dina enjing-enjing ayeuna urang ngabahas hiji hadis anu sanes wayangan ukur kangge para bapak insyaallah kangge ibu-ibu juga oge gitu manfaat margi ibu anu bades ngadorong pala putra putu ngemutan suami caroge nyebu kangge nyiapkeun pikeun ibadah ka Allah utamina ibadah salat Jumat. Sate acan dilajengkeun simkuring alhamdulillah parantos ngadamel sabaraha judul buku diantawisna anu ayeuna nembe terbit penjelasan hadis-hadis Rasul jilid 2 agung jadi bentukna siga ieu teh ukuran folionya. Biasanya kan buku masuk arit jadi kanggo bahan kajian mangga ieu teh sakieu teh aya 25 hadis anu kamari satu acana aya 25 hadis. Jadi per hadis dijelaskeun ieu mah kan mung makalah salamar ulah uih hungkul. Aya dina ieu mah dijelaskeun per lapadna, per katana, fikih hadisna sareng sajarubina. Ya, utamina kanggo wargi-wargi saperjuangan di daerah-daerah ieu teh ngabantos pisan supados naon rupiah anu didugikeun dina waktu khutbah Jumat di mana gitu peryogi atau di Subang, Tasik diarantosan buku-buku sapertos kieu margi teu kedah milarian anjeunna nyalira Pak. Manehna mah tinggal ngahuap gitu hadisna, perkataanna, fikihna, sadana rujukanna diterangkeun. Halaman jilid sareng sadayana. Oge di pangkerna aya maroji daftar pustaka, daftar kitab-kitabna. Sadayana kitab nu aya di dieu di rompok aya. Jadi teu asal mencatat gitunya pan aya ningan buku mah syaratna kedah aya maroji daftar pustaka itu saur nu dipercetakan. Kadang-kadang asup-asupkeun we sagala. Berarti eta mah teu amanah. Ya di mah insyaallah ti jilid ti halaman pertama kitab naon anu dibantun sebagai rujukan tangke dipangker diserat naon saha penyusuna naon judul kitabna cetakan mana dicetak tahun sabaraha cetakan sabaraha lengkap. Jadi sadayana insyaallah anu tertera di halaman belakang marojina sadayana rujukanana aya margi teh bakal diaos ke para pemuda anu rajin menggali deui gitunya naon ilmu-ilmu utamina syarah hadis bisa langkung ngagali deui margi rujukan sagalana kusimkuring diserat ya jilid halaman mun nomor hadis sareng nomorna gitu. Insyaallah bilih aya anu pergi mangke ka opik ya margi ieu teu aya di toko buku teu diisal di toko buku ieu mah ka jamaah we terutama sok dihanca gitu teh di masjid ya. Biasa masjid Pak hayu urang ngawas teh bukuna jadi teu kedah ngomong makalah kieu ieu makalah ge mah kahiji mung hiji bolak-balik bari saresna mah nu intina wungkul gitu Pak ieu mah teu langsung duikeun ka di cek sunam mah di bejar beaskeun istilahna teh. Nah dikaji di masjid mah alhamdulillah
Jadi jamaah teh tiap dinten tiap ahad teh majeng hadis teh hiji ye dua teras, jadi moal aya bahasan anu kabahas 2 kali terasnya majeng gitu ya. Insyaallah ke pami aya aya ge hiji di taya i'rabul Quran anu salama ieu kusim kuring di asuh ti ibu-ibu terutama di kota Bandung seueur. Aya khusus belajar i'rab nerapkeun kaidah nahwu shorof kanggo Al-Quran. Jadi Al-Quran teh kitab suci sanes ngan saukur di aos ya, mantak Bapak belajar tajwid tahsin itu untuk supaya bacaan kita baik dan benar. Tapi Quran bukan hanya dibaca tapi harus dipaham ya, dipaham firman Allah itu mesti kita mengerti memahami. Nah pelajaranna i'rab insyaallah ieu mah tos diisi koma salman mamana gitu Pak ku abdi di naon kitu diwulangkeun usia sabaraha ge tiasa ngiringan pan aya nu naroskeun syaratna kumaha yuswana syaratna 2 cinta Pak kahiji can pikun nepalpo kadua masih hidup gitulah syaratna enteng teh can pikun masih hidup usia sabaraha mangga biasa gitu kan. Jadi taya kadaluarsa talabul ilmi mah ya justru semakin tambah umur semakin dekat dengan Al-Quran. Sok urang langsung kena makalah ya. Janten dina enjing-enjing ayeuna urang bantun hiji hadis anu diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari dan Muslim. Dina kitab Sahih Muslim jilid kahiji halaman 377 nomor hadis 850. Dina Sahih Al-Bukhari jilid 2 halaman 244 nomor hadis 3211. Ta ieu sumber asli hadisna. Jadi ngutip ulah cenah jeung meureun kudu jelas. Nya ningarengkolna cek bahasa sepuh kapungkur mah. Sebab urang teh baris ngadugikeun hiji keterangan anu teu mustahil mustami sok langkung apal batan urang. Kan Rasul nguningakeun rubba muballighin au amin sami'. Terkadang orang yang diberikan pengetahuan atau ilmu atau urang mah dakwah ke aranjeunna kadang lebih tahu daripada orang yang mendengar langsung dari Rasulnya. Matakna seringkali mustami siga abdi ngawulang atau nguningakeun urusan kayak hadis tentang bab kesehatan payuneun para dokter ternyata mereka lebih bisa menjabarkan dan menerangkan, malah mereka bilang subhanallah ternyata Rasul sudah sejak lama berbicara tentang masalah ini dan ini benar sesuai dengan kedokteran yang mereka pelajari gitu. Padahal Rasul kan lain dokternya banyak apa anatomi tubuh dan sebagainya, tapi Rasul menerangkan begitu detail tentang anatomi tubuh manusia. Nah siga gitu ya. Jadi terkadang orang yang kita ceramahi atau dakwahi atau ngawas siga ayeuna bisa jadi ada yang lebih memahami, lebih rajin menggali dan seterusnya gitu. Nemawi rujukan kedah jelas sepados dina aya didugikeun ku jamaah misalkan dia kanggo ngawas di tempat nu sanes mangga alhamdulillah malah sok sebarkeun deui ilmu mah kedah nyebar gitu. Terutama hadis ieu abis sababaraha kali ngawas di hiji tempat sabaraha tempat sisirna kitu nya Ustaz abis sapapanjang nyuhun hulu cek Sunda berarti bisa sapapanjang nyuhun mastaka kudu uwe kabeh lain kasarnya. Name terang hadis ieu Ustaz tiba heula Jumatan abi tiap Jumat tapi geus kolot ge kerek apal hadis ieu. Ai cenah teu Ustaz lain tiba heula ieu hadisnya geus tiba heula Pak lain menang ayeuna kan kusim kuring kan ada nu ngadugi ka deui pan seueur kudu mana heula ka nu mana siga ieu aya sabukuna 25 hadis kan ada hadis seueurna sabaraha wah Pak jumlahna kasida pisan seueurna jadi lamun ku urang ditinggal bade nu mana heula teh skala prioritas ihla ieu utamikeun ieu ieu nu paling penting termasuk dina enjing-enjing ayeuna geura engke. Mudah-mudahan anu tos terang alhamdulillah langkung terangnya langkung kiat ieu nu teu acan ya bakal katinggal engke dina waktu salat Jumat di Jumatan urang sok boro-boro asup ka masjid Pak pantara anu suping jam 10 ge apaan lain kamar sih caricing heula ngorobrol gitu kan sana adan ieu gitu
Ayo geus adan ngong, oh dapet bagaya dua atuh tenang, ikut bakah hijau ikut bah. Jadi ayah bapak-bapak anu di bumi we cek si irina teh, akang itu geus adan Jumat. Oh da khutbahna ge 2 kali gitu. Itu geus adan akang eukeun bae adan berdalil lakenya teh pan ceramah ulah khutbah heula. Itu geus khutbah kadua keda aya hiji deui. Terus we tangke mah ku ibu sanes dipiwarahong ku bacakeun hadisna. Bisa jadi mereka tidak memahami dan belum sampai. Dajjal memang kedah dicepeng inana, lamun inana kuat motivasina ageung, Pak. Ya cek paripaosna, lamun aya dina kasadaran, sadar sifatna ilmu, teu aya halangan iwati kabeh bakal karasa mudah. Teu aya halangan iwati kabeh bakal karasa gampil. Jauh asa deukeut. Ya banyak. Mahal asa murah, pokoknya naon rupiah nu kurang dipika hoyong lamun tos hate cok gerak naon wae ge mantak jelema mah kada irna heula ieu nya judulna eta we nya lagu si Mawar Bodas teh teh makan geus kakoncara ke orang Sunda mah nya mapai jalan satapak ngajuju ka hiji ieu teh jalan teh satapak jalan satapak matara di hot mic atuh biasa we taneuh beureum ngajuju ka hiji muncik hiji kampung ngajuju ka hiji lembur berarti jauh eta teh ngajuju ka hiji lembur bari mapa jalan tapi dina laguna teu karasa capena nah asik sabab naon oh piapi teu arapeukeun bae lain Jumatan atuh teu naon ngobrol sabab aya nu diteang nyata si Mawar Bodas teh manehna nya teu karasa capena sabab di dieu motivasi kuat hayang nepungan nu disebut si Mawar Bodas malah dina ilustrasina teh hujan angin dodar gelap tempat ngiuhan balik deui teu cek dina laguna teu paduli nu penting nepi ka tempat nu dituju PTK ditu geus ku batur si Mawar Bodas teh eta di dunia mah apa ngaharap dunia mah sakloba HP dunia mah nanya-nanya panyakiteun mah sangeuk teuing cenah kitu dina lagu eta jadi si ngan alhamdulillah eta teh aya lagu jawabanana ti Ibu Deti Kurnia ya usah diterek ngaji rek ngalagu ikola ya pendahuluan pancek Bu Deti kitu tong waka akang teh waka jeung timur ieu cana naon eta mah ulah waka jogus ku batur acan belum tentu can pasti pandina bahasa bodak ngora mendingan sepanjang janur kuning non teh oh apa kene gini guys kalau belum melengkung lamun cek teh Desi mah can aya tenda non tah gitu tenda biruna ieu mah kaharanap ya biasa tenda biru mah kaharanap tendana nya ieu nunjukeun teu karasa capena sok ari angkat ke masjid mapa jalan satapak ngocucu ka hiji masjid karasa capena teu ka masjid mah teu mapa jalan satapak gede tengah duduk aja lemur caket tapi kerasa teh capena teh gitunya sebaliknya bara-bara hujan angin udara gelap kerek murubui balik deui eta bedana Mawar Bodas cek masjid nah sabab di dieuna teu dibina naon nu ngadorongna naon ieu motor di dieu ieu bika aya tetangga ngomong kieu darekan senanya subuh-subuh harujan ka masjid urang mah hoream gitu teh eta nu ngomong kitu anu dina hatena teu aya arroja harapan teu aya ihtisaban eta ihtisab nu tepat nama mantak naon ge kedah gaduh ihtisab apa harapan Bapak dari yang kita kerjakan termasuk ngaji ayeuna da tiap-tiap di bumi teh kudu aya ihtisab mimiti buka panto bismillahi tawakkaltu 'alallah sabab langkah Bapak ka dieu sumping teh bakal jadi pahala atanapi henteu tergantung naon ihtisab pan Nabi ningan ka para sahabat ka kaum Bani Salimah nu bade bumina hayang caraket ka masjid saur Nabi ningan ka aranjeunna di riwayat Muslim ala tahtasibuna cenah atharaku tidakkah kalian mengharapkan dari langkah-langkah kalian itu ada pahala ada maghfirah makanya ka masjid mah tilu Pak ditulis sebagai kebaikan diangkat derajat diampuni dosa tiap lengkah eta teh malah dina kitab hadis Muslim anu sanesna bukan hanya pergi dan pulangnya pepe pulang pergi Pak
Sok bapak ka masjid tos sok ngetang sabara langkah pantara tiap lengkah teh 3 keutamaan. Sok aya tara tiap orang ngalengkah tah motor penggerak eta ihtisab nya daku eta mah Pak angkat ka masjid teh semangat. Pandina Facebook saya pernah baca jalan terjauh tersulit terterjal termalas ke masjid. Itu bagi orang yang tidak punya ihtisab. Ke zaman kondisi sama, aduh Pak justru jalan ternikmat, besar harapan, gembira bisa sholat berjamaah di masjid. Pulang alhamdulillah ya Allah, Rabbana taqabbal minna. Makanya tiap berangkat, wih teh aya pahala. Teh eta anu membuat orang hirupna orang mah di dieu na motor penggerak teh. Aya ar-roja, aya al-khauf. Roja mah cenah diiming-iming ti hareup, khauf mah diamang-amang di tukang. Mun hayang maju jalma kudu kitu, iming-iming ti hareup, amang-amang di tukang pasti maju. Sok saha nu pa dieu pangpayuna, bakal dipasian hadiah. Wah, mun balap lari eta tinggal. Nya, Pak, balap lari nah bet pa hula-hula. Apa nya teh aya harapan. Sok tanu pangeulana ka dieu menang hadiah 5 juta. Lamun teu init digebung. Mending mana? Yang mending init menang itu atuh. Jadi teta di tukang di amang-amang, diharap diiming-iming. Di tukang aya al-khauf, diharap aya ar-roja, maju kuat. Ya 3 tadi si muar bodas tadi, da rojana kuat harapanana. Ngan ngajulaeu cek Sunda mah. Nah, sugan teh ternyata geus ku batur. Ieu kaharapan ka Allah mah moal insyaallah. Mun di cara jelema loba PHP jelema mah. Ai ka Allah mah moal. Tuh. Tinggal iya judulna ibu ulah wakaki misalkan wah imah lain keur urang ieu sih mah keur para bapak ulah tenang dai pan ibu ge gaduh bapak nya suami minimal putra putu wargi tetangga pasian terang kumaha hakikat nu disebut salat Jumat teh. Fadlu tahjir yaumal jumuah, keutamaan bergegas pada hari Jumat. Tah sate acan maos hadisna ibu bapak awas heula kahanap kaluar tina kotak. Aya ayat Quran sok awas heula urang nu eta tah surah Al-Jin ayat 26-27. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada mir rasul. Dia adalah Tuhan yang mengetahui yang gaib, maka dia tidak memperlihatkan kepada seorang pun tentang yang gaib itu kecuali kepada Rasul yang diridhoi. Jadi Allah lah yang maha tahu urusan gaib. Allah ngumumkeun dina surat Al-Jin ya, bahwa tidak ada yang Allah beritahu tentang urusan gaib kecuali hanya seorang Rasul. Maka kalau ada nerangkeun urusan-urusan gaib brek eta makhluk gaib brek peristiwa nu bakal datang tong dipercaya lamun sumberna lain tina Quran sareng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu sahih. Sab hadisnya aya anu sahih, aya hasan, aya dhaif, bahkan aya anu maudhu', hadis palsu. Kade eta mah ulah dipercaya sanajan qala Rasul. Nah, sen urusan pan qala Rasul. Masalahna sanes teu percaya ka Rasulna. Tapi nu mau berita na teu jelas. Saha ieu ti mana sumberna. Ta urang enak kedah api, taliti. Malah para ulama tos nyusun kitab-kitab koleksi hadis palsu. Tujuanana supaya urang ulah kabobodo teh nya kasamaran tinggal cek orang Sunda. Boro we sugan teh qala Rasul efek teh sanes. Da hadis asli jeung hadis palsu teh nya sarimat Pak. Siga artos palsu gerabu ari artos 100.000 nolna sabaraha. Bingung tah si ibu teh. Cadaran po. Bu, ari artos 100.000 nolna sabriji. Oh 5 belah ditukul tempo heula. Ya usah nabi teh heula. 5. Lamun artos palsu nolna sabriji. Sama. Mau aya atau palsu nolna hiji, mau aya justru sama persis. Mantak bahasa nage dilihat, diraba, tuh cara membedakan uang palsu teh.
Ya, bahayanya Bu pengedaran, tapi ari insyaallah di hadis buang palsu mah pemerintah ikut juga nu ngedarkeunana ditewak, komo pembuat nama dan sebagainya disita nya. Tapi hadis palsu mah taran aya nu ditewak ustadna. Nya, kada nyebarkeun hadis palsu tara antepkeun we. Padahal bahaya itu ke akhiratna. Baru disebarkeun ka umat efek teh bohong lain ti nabi eta mah baru urang teh ngorbankeun sagala efek teh lahir kula rasul eta mah geuningan anu bade kitu dihariwangkeun. Nah mai ku sim kuring dibantu ieu mah hadisna Bukhari Muslim nya. Ta ayat nu nemen nerangkeun yang tahu urusan gaib hanya Allah dan Allah hanya memberitahu tentang urusan gaibnya kepada seorang rasul. Di antara berita gaib yang Allah sampaikan kepada seorang rasul adalah banyak. Saya ambil satu dan nomor satu di kitab tafsir Al-Wasit. Nomor satu teh naon al-malaikah. Malaikat teh makhluk gaib. Ya banyak. Kehadirannya kita yakini keberadaannya. Tapi pernah ninggal teh Bu? Teu. Di mana tuh orang yakin informasi ti Allah sareng Rasulna. Tah aya peristiwa, aya berita gaib berkaitan dengan sholat Jumat. Tah ieu anu seueur kaum muslimin kirang apal. Karena teu apal jadi katawis dina berangkat Jumat nage puluya peleye Pak. Cek sunna mah aya talangke, kaleken, nu di leled. Naon di sudah teh Bang, talangke, kalengke, leled. Lengle, lelet. Nya. Wana mah teu giat teh langsung pergi gitu Bu. Loino da eta ya aya anu noyod mah. Naon nya sunah mah da seueur biasana teh geubis we geuningan aya ti kusruk, ti gujubal, jengkang, ti rupa-rupa ti kojotnya. Teh aya definisina masing-masing itu sunah si Bapak ditotok. Naonana tah? Asa kage kabayang ditotok di mana atuh naon? Kabayang. Ieu mah si Bapak diteuneut ton. Tapi dah kan aya ti jongklok, kok mau ti jengkang? Ti jengkang mah ka mana? Ka tukang. Tah nunutan sok ti jengkang gitu dina pengajian, di ditu di dieu mah moal. Ya, dia pengajian pada Isya, ya kayak mau ngaji peureum lain nunutan, ya kieu nunutan. Menyimak dengan sepenuh teker meresapi Pak tetep pengajian. Teu ulah wakasudon. Bisa ngusap piraku halaman batus halaman 2 imah halaman hiji bari tibalik keun bae da bisa macet tibalik oke. Itu Pak di dieu moal teraskeun we Bapak. Urang awas hadisna. An Abi Hurairah yaqul dari Abu Hurairah radhiyallahu an berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda idza kana yaumul jumu'ati apabila hari Jumat telah tiba ya idza kana yaumul jumu'ati kana ala kulli babin tabu pami aya tasdid di handapna aya harokat eta bacana kasroh kulli kana eta mah tasdidna di luhur harokat di luhurnya punya lamun dijumkeun mah eta teh aya tasdid di handapna aya harokat eta berarti dibacana kasroh lamun aya tasdid di luhur harokat eta dibacana fathah jabar jeung jair lah ceuk urang nya di kampung mah berarti ala kulli babin sanes kula min abwabil masjidi malaikatun apabila hari Jumat telah tiba mun sumping dinten Jumat dina kitab sarah hadis diterangkeun eta teh mulaina teh mulai terbit fajar hari Jumat datang tah setiap hari Jumat catatan Jumat tunggu sanes Ahad hari Jumat tah maka di setiap pintu dari pintu-pintu masjid ada para malaikat. Coba tinggal masjid waktu Jumat ngalewat katinggal aya malaikat teu apaan kosong we nya tidak ada tidak kelihatan gitu ya kosong padahal dina keterangan nama ya pintu-pintu masjid ada para malaikat. Nah naon atuh malaikatnya didararinya cara likna atawa nya ku diterangkeun cicingna bet dina pintu-pintu masjid yaktubunal awwala fal awwala
mereka mencatat. Nah Pak, orang yang pertama datang dan seterusnya saha nu sumping kahiji, kadua, katilu, terus tekedah nganggo meja terus ngesian siga di kondangan dengannya tekedah langsung ke malaikat catatkan saha nu sumping pertama, kadua, katilu. Bapak tiap Jumat so aya perasaan, bawa geus batur ti hareula ya urang nomor sabaraha ya kitu we urang eta teh batur wah euy geus kapiheulaan aya kitu tara. Padahal mah tenang tadi ge datang jam 10 teh cicing heula ngarokok malah ngusup heula di dinya misalkeun. Aya di bala-bala kita sok mau jujur henteu jo kitu we heula jo mau jujur sagala. Tah tenang we aya perasaan tara mun Bapak bade Jumatan bawa ti bumi kene terus panggil duh malaikat geus siap nyatet urang di deugena ieu wah ieu bahaya ieu kitu aya teh Pak pandamai teh aya teh perasaan teh padahal kehadiran Bapak ditunggu sejak mulai pagi malaikat geus kieu atuh Pak areuh itu malaikat dalam malaikat ditampakeun ayeuna tiap Jumatan da urang teh karunya mah urang siap urang teh pasti kitu Pak nya tapi malaikat itu tidak bisa kelihatan, tidak bisa dengar, tidak bisa diraba. Nu apa teh? Nu terang hadis. Nu apa teh? Nu terang info ti Rasulullah. Ieu berita gaib kaitan jeung keberadaan malaikat. Nya, iraha sumping eta malaikat teh poe Jumat. Aya dinten nu sanes teu aya. Nya. Terus naraon atuh di darinya teh? Teh nyatet. Teh aya di hadis di handapna. Ya keteranganana ya al awal pal awal teh dalam bahasa Arab namanya litartib untuk nunjukkan tertib kahiji kadua malaikat moal lepat nyerat kahiji saha kadua saha terus ya faida jalasal imamu tak catat eta apabila imam telah duduk nyapan sok disebut bah Jumat imam teh salam tuluy calik tah ngong adan dikumandangkan kan gitu. Sahur Nabi tawau suhufa mereka para malaikat menutup catatan itu jadi dicatat nanti ke malaikat nepi ka imam naik mimbar ti hari tamah geus teh dicatat deui atuh abi mah rek weuh deui naon da geus imam naik ka ditu balik deui nah apa weuh deui itu gini imam naik geus naik ka ditu geus teh dicatat atuh nya itu balik deui geus terlambat balik deui deh ya ngajina sigana mah teu tamat atawa tamat nganunutan jadi nepi ka dinya tah pemahaman mah tereup we mata cing nepi ka beres ngaosna teh kumaha jujutanana kumaha anu terlambat kudu deui ya aya keteranganana jadi dugi ka iraha para malaikatna teh Pak dugi ka imam naik mimbar duduk di situ idza jalasal imam tawau suhuf mereka menutupkan suhuf itu waja'u yastami'una dzikra dan mereka menutup suhuf dan mereka datang mendengarkan khutbah ayeuna mah aranjeunna nuju ngadangukeun khutbah ngan disebutna adzikra dina eta kitab teh Namawi Muhammad Ali As-Sabuni dina kitabna Asy-Syarhul Muyassar aya syarah Bukhari namina teh Asy-Syarhul Muyassar nya nu disebut adzikra teh ai khutbatal jumuati jadi para bapak anu sok ngalebatan khutbah Jumat kade kudu jelas tegas jelas bener kudu naon gitu mun nya leres urang ngaos sok ulah segala didugikeun bari jeung teu jelas kalantaran ieu teh didangukeun ku para malaikat tah eta nya sok dugi ka dinya heula bapak pe kantos ngadangu berita eta da abi pernah ngaoskeun Ustaz abi sapanjang nyunyuhun di baheula alhamdulillah nami ayeuna apal da Jumatan teh sugan serese-serese tingkat malaikat rugi mun teu kacatat dan sebagainya mangkana itu malaikat yang khusus kayak urang aos deui ini malaikat yang mana apa malaikat yang mencatat di antara kita kan aya ningan dina ayatna wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin dina surah Al-Infitar apa wa inna alaikum lahafidhin sesungguhnya pada kalian ada malaikat-malaikat penjaga nya kiraman katibin mereka itu mulia lagi mencatat naon Pak
amal orang. Ya'lamuna ma taf'alun, mereka tahu apa yang kalian lakukan. Dalam surat yang lain, dalam surah Qaf, id yatalaqal mutalaqiyan, ketika dua malaikat mencatat, anil yamin wa anil shimal qaid. Ibu terang qaid naon artosna? Maut, jadi maut qaid. Qaid maut. Qaid. Sanes anil yamin wa anil shimal qaid. Qaid teh duduk sebelah kanan, sebelah kiri, mereka teh duduk teras ngiring ka urang. Mayalfidhu min qaulin, tidak ada yang terlontar dari ucapan yang kita ucapkan walaupun dengan satu kata, illa ladaihi raqibun atid, kecuali di sampingnya ada malaikat yang selalu mengawasi, selalu hadir, dicatat terus. Walaupun di ahli tafsir raqib atid sanes nami eta teh sifat nu ieu sifatna raqibun atidun, nu ieu oge raqibun atidun. Raqibun itu mengawasi, atidun selalu hadir. Sabab cenah lamun dua malaikat nami eta teh kadang ngawahu raqibun wa atidun, berarti eta malaikat yang beda. Ternyata kata para ahli tafsir ya yang saya anggap paling roji. Jadi raqibun atidun itu bukan nami tapi sifat dari tiap-tiap malaikat yang hadir sebelah kanan sebelah kiri. Ta eta mah kamana wae bapak ibu angkat ngiring. Ayeuna bapak ye ibu nuju ngawas di pelong. Tah kagaleong tah beureum dia beureum. Aya satatanana. Lain ning sieun. Menit kasabaraha si bapak ieu teh inget di bumi alam. Ya mah contoh teraskeun. Contoh hungkul. Sanabi mah ngaji ke bosan mah sok teh enakeun. Nah, siniran wae. Berarti bapak teu tibra dan nu tibra mah mau kasiniran. Tibra terus, mun bapak kasih nirana berarti henteu tibra, bapak tidak kena dengan apa yang saya sampaikan. Itu dari ngaji mah kitu ngaranna ge pangajian pangaosan. Ya nu apa pangaos nu datang, jeung nu apa pangaos nu tara tibra. Gitu. Ya pengajian mah sanajan kumaha sok ngaji we ieu nya cek urang mah bake mah mun saya tidak kerek barogo salagoro suasana kieu. Tapi da keur ku setan mah arek kumaha walaupun ku permen anu merek nantina kopi, ibu-ibu biasa darabi masuk cenah eueuh bagikeun cenah bagikeun da sok musiwa tina kantongna teh ibu-ibu di ditu mah pengajian teh jadi geus mawa eta siap-siap awurkeun ka ditu awurkeun ka dieu. Nya permen tina kopi teh geuningan nu dina iklanna teh penghilangan tuh dibawa ka pengajian mah teu metu cahaya. Malah bari nunutan teh bari malah ragra karena makalah geura ih ibu itu dia moal atuh da. Ya mentak begitu dat imam naik di situ duduk tawassul. Nah hanya mereka sahabatnya nutup orang nabi siga lain ku berita nabi ti dieu apa tempatna di mana nuju naon iraha nutupna kumaha nyatetna siga nu pernah ninggal. Ini semua berita gaib dari Rasul kepada kita berdasarkan hadis yang sahih Bukhari Muslim. Nya nepi ka apa eta malaikat nyatatna nepi ka era kalau imam geus naik eureun malaikat mah nyatet di dinya apa di mana pernah nempok itu di nabi langsung. Terus ari malaikat eureun ka mana ngadangukeun khutbah. Di mana nempok ngawut imput ti nabi. Jadi ternyata deui da ngadangukeun khutbah, tah khutbah teh disebut adzikra di dieu mah. Yastami'una dzikra. Sok para bapak teh marek Jumat teh geus dipanggil di dieu. Malaikat geus ngantosan. Mama apa bari teh rek ka mana kira jam 10. Malaikat geus siap nyatet ari mama. Oh rame. Heuh sok atuh gawat ka ditu. Si kaberangan jeung bapak ku nomor hiji omat. Hayang nomor hiji we. Tak di jam 7 geus nangkring di ditu. Nya buat sareuri teh iraha atuh Jumat jam 7 geus ini. Kok apa? Jumat lieur? Kayak Jumat mah jam 12. Malah aya hiji masjid lamun ada teh kudu jam 12 wae. Aya. Di mana Ustaz eta saya? Ari waktu cenah juga goes. Goes tadi tong disebutin tepat talahnya. Goes we. Pan ada teman-teman mah hidang atuh geus waktuna duhur asup ka masjid teh asan urang. Cok teh mik teh pandek adan.
Ayo kamu kisah pakai badenan bapak mau bade ada tos waktu senapa nena tabu jam 11:30 leuwih nya ulah wak bapak tanggal waler lamun udara mati serang arwih can waktosna jadi eta mah lain keur adan keur jadi si adan teh sekaligus bel bahwa pekerjaan di sawah sudah selesai bahwa lama ngebedug merenya jadi kudu jam 12 disebutnya bapak tanggal waler nu di daerah mati dia itu arwih can waktosna jadi dicari kudu jam 12 pas berarti mere jumatannya kudu jam 12 pas merenya ternyata aya hiji tempat nu model gitu padahal kan udah disebut salat mah kudu ningal bagaimana perputaran matahari jam sabaraha terus mulai mengokna sok mulai gitu ta ihwatu iman tinggal kahanap-hanapeun hadisna ieu kusim kuring kacatat dina kitab Hilyatul Aulia jilid kagenep halaman 387 nomor 8027 di rompok mah ieu kitab teh ngangen nomor hadisna sim kuring ulami miliaran hadis ieu sabab kalau Imam Ibnu Hajar aya riwayat nu nerangkeun tentang peristiwa ieu nya di mana dibuka dina kitab Hilyatul Aulia sim kuring kayak hadis ieu An Ibnu Umar qala dari Ibnu Umar ia berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda idza kana yaumul jumu'ati apabila tiba hari Jumat datang hari Jumat ba'atsallahul malaikata Allah mengutus para malaikat tuh berarti malaikat ieu mah malaikat khusus nu diutus tiap hari Jumat hari Ahad hari manapun teu aya malaikat itu hari Jumat hungkul nya bisuhupin min nur wa aqlamin min nur malaikat dengan membawa suhuf yang terbuat dari cahaya suhuf teh lembaran-lembaran ciga kertas tayanya lebetna suhuf lembaran-lembaran catatan yang terbuat dari cahaya wa aqlamin min nur dan juga penanya juga terbuat dari Pak malaikatna khusus suhufna kitabna ge khusus nya penana oge khusus tuh bade naon atuh khususnya tet saha orang yang datang ke Jumatan lebih awal dan khusus terus beres imam naik mimbar mah terus aya catatan deui teu aya gitu eta nepi ka urang apa yeuh suhufna ge tina cahaya apa tuh dinya nempon teh berita ti Rasul nya jeung penana ge tina cahaya gitu ieu tina kitab Hilyatul Aulia taku hadis ieu dengan adanya hadis dari tambahan ini dina Fathul Bari Ibnu Hajar menyimpulkan kita wa huwa dalun dan itu menunjukkan ku ayana hadis nembe tiap kali Jumat Allah mengutus malaikat dengan membawa suhuf dan pena yang khusus dengan dalil ini menunjukkan annal malaikatal madhkurina ghairul hafadhah bahwa malaikat yang disebutkan tadi anu datang hari Jumat mawa suhufnya nulis catatan al awal fal awal itu berarti bukanlah malaikat hafadhah malaikat yang senantiasa menjaga dan mencatat amal nusuk bergiliran ngajaga nu tiap hari urang sanes eta sanes malaikat al hafadhah bukan anu nyatet orang tiap hari ke mana orang angkat anjeunna ngiring bukan itu mah malaikat yang khusus yang hanya datang dan diutus oleh Allah pada hari Jumat saja terus wal muradu bi toyi suhub bil fadailil muta'alliqati bil mubadara ilal jumu'ah duna ghairiha dan yang dimaksud dengan melipat menutup suhub adalah tanu dilipat teh itu catatan naon dilipat teh pan sadala geus imam naik mimbar jalasa duduk di mimbar tawau suhub mereka menutupkan lembaran catatan itu tah eta teh catatan mana nah catatan anu dicatat ku malaikat urang teh anu ka mana urang angkat ngiring dengan anil yamin wa anis shimal qaid anu kirama katibin anu eta bukan kata Ibnu Hajar bukan ya bukan yang disebut dengan menutup melipat suhuf yang mana melipat suhuf adalah melipat suhuf keutamaan orang yang berkaitan
dengan bersegera atau bergegas kepada Jumat, bukan yang lainnya berupa mendengarkan khutbah, melakukan sholat, zikir, doa, khusyuk dan lain-lain, karena sesungguhnya yang demikian itu dicatat oleh dua malaikat penjaga atau malaikat pencatat secara qat'i dengan pasti. Jadi anu bapak sumpingna terlambat Jumatan teka catat ke malaikat khusus mah Pak, da atas ditutup tadi oge. Tapi bapak masih tercatat oleh malaikat hafadhah yang selalu hadir dengan kita. Salatna, dengar khutbahna, doana, khusyukna dicatat sadayana. Tapi sanes ke malaikat nu itu nu khusus teh. Dan malaikat itu mah catatan kitabna tos ditutup. Tanu disebut ditutup teh kata Ibnu Hajar ditutup kangge jalma anu sumping ka Jumatan lebih awal. Ta eta mah ditutup da atas ku imam naik mimbar geus beres Pak. Tapi tetap anu sumping terlambat masih tercatat oleh malaikat yang selalu hadir teh. Jadi ngan kacatatan ku eta wungkul. Tapi keur urang mah rugi teh Pak. Google atuh itu malaikat khusus diutus urang teu kacatet. Pan biasa urang mun teu kabagian naon rugi. Aya pembagian di desa sakedik lah 5 juta sewang per orang. Terus bapak teu kabagian rugi henteu? Rugi malah wah mana abdi wah pasti ngenuntut ka ditu. Boga rasa abdi bagian hak tapi teu kabagian. Biasana karena pembagian mah sok kitu. Ya, tapi kena pahala kumaha Pak? Kadang-kadang kan bae itu gak aya keneh pan anu ieu. Jeung kitu ngarasa cukup we. Padahal ini adalah berita gaib yang Rasul sampaikan agar kita siap untuk menyambut. Ya, hanya orang-orang yang ngerti dan tahu ilmu yang akan memiliki motivasi dan harapan yang kuat. Ya pingin berangkat Jumat di awal wae ge tos mulai dina manahna. Duh, mudah-mudahan tercatat lebih awal, tercatat dan tercatat. Terus ini hiji waktu lantaran orang kerja di pabrik atau di mana nu sakapeung mah kaluarna teh anggar ngan jadwal Jumat kan beda-beda Pak. Terus Nabi mah terang hadis ieu kan. Abi sok sedih nah teh nah gitu ka ditu teh geus adan Pak Ustaz. Pada abi teh di perusahaan teh wah asa pang cepetna gitu jalan teh. Kumanya pada hadis kita abi teh terang bisa hayang ngamalkeun tapi da kumaha. Itu masih mending. Jadi tahu ilmu ngan hese ngamalkeun karena kondisi siga kitu. Imah waktu sedang tenang, teu kerja gitu, angkat ke masjid jam 10-an, lain asup ke masjid kalau ngarobrol, ngadu bako, dia tadi pinggir masjid. Orang di mah insyaallah moal naon. Lain moal beda apa? Atau moal beda mah sarua. Moal teh komo tos apal hadis mah. Nya Pak, teh ibu ti bumi ujang geuwat ieu. Malaikat geus siap di ditu nyatet ujang. Ulah nepi ka ulang keberangan ngomong adan mah atuh ageus ditutupkeun catatan kitabna ge. Tapi tetep walaupun ditutupkeun catatan kitab nu khusus ieu ku malaikat anu senantiasa hadir mah masih tercatat. Ngan bapa nu sumping pertama berarti kedua tercatatna ku malaikat yang khusus dan malaikat yang selalu mencatat kita kemanapun kita pergi. Maka berbahagialah orang yang berangkat ke Jumatan lebih awal. Di bawahna an Abi Hurairah dari Abu Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala walau ya'lamuna ma pitahjir lastabaqu ilaih. Ya hadisnya Bukhari Muslim. Kalaulah mereka mengetahui pahala apa yang ada dalam bergegas bersegera itu, maka pasti mereka akan berlomba kepadanya. Mun apal pahala salat Jumat datang lebih awal. Kalau ditemongkeun pahalana terus orang kabita pasti bakal bergegas dan berlomba datang. Pas seret-seret tak asup ke masjid teh hayang paheula-heula. Mantap tong tebih-tebih kieu we ayeuna mah lamun ku urang ditampakeun pahalana teh ditampakeun ieu we iming-iming umumkeun ka jamaah-jamaah kalau rasan dinten Jumat ieu aya saudagar di Timur Tengah. Ieu mah hayang ngabagi rezeki we ka urang dieu ye, ka urang PJ naon ieu teh. Nya tepira sabka hiji 10 juta, sabka 2 8 juta per orang ya. Sabka 3 terus we nepi ka tukang teh aya nepi pangtungtungna teh 5 juta 4 jutaan. Kira-kira ta Jumat payun wae diumumkeun ti ayeuna kumaha tah? Lawong kieu ieu masjid. Sigana ti jam 7 kan cari cing. Mal aya nu monok sagala. Nah apa? Atuh kepilan ke batur mah lebar.
padahal pahala ti Allah di 10 juta pahala atau pahala khusus di dia mah beda Pak, tercatat lagi ku malaikat khusus, pena lagi khusus ya, kitab lagi khusus. Itu sebuah penghormatan dan keutamaan yang besar. Mun urang apal kumaha pahala ditemongkeun ayeuna, wah cek Nabi pasti bakal berlomba. Jadi lamun ayeuna kaum muslimin angkat Jumat henteu berlomba, nah eta penyebabna. Kahiji teu apal pahala Allah teh sagede kumaha nya. Kadua boro-boro apal pahala, hadisna ge teu apal. Tuh tos we teh pandorongna naon mata ngagarap lae datang ka Jumatan teh. Abi gini, deuk moal Jumat areueuh kieu geus waktuna ya. Aya duaan aya nu adan ieu mah adan. Nya geus waktuna ya. Dan weder urang mah Jumatan jalan 2-3an ge. Duduk di nah otip teh di mimbar teh. Begitu cengkat pinuh Pak. Jadi datangna teh geus ngong adan. Meureun eta teh ngamalkeun ayat idanudia. Di salat ieu pasau ila iya matak maca ayat yang maca tong ayat unggul kekan ayat teh global ke diterangkeun ku hadis Rasul nya ieu mangka we da can idanudia mun idanudia abi pasau ada atuh nepi ka era mau asup ka hadis ieu aya jalmi nepi ka era teu kacatet ku malaikat khusus pada datang tiap Jumat ke daerah teh wes si bapak ieu mah nepi kacatet-kacetan. Nah kita mah nanti siapkan Pak, buktikan nyalas tabaku ilai minimal walaupun tidak tahu pahala tahu hadis itu, dan yang memanggil kita ilmu kayak mereka angkat ke Jumatan teh Jumatan malaikat geus siap orang di dekena yuk gitu lain jauh kene adan ge ulah gitu itu geus siap dari mulai terbit fajar berarti 3 jam 7 geus ecan aya geus nangkring ngan teu apal mun ditampakeun malaikat wah orang geus nempuh kene geus walah itu geus siap-siap lantaran teu ditampakkeun da makhluk gaib. Tapi orang mah walaupun tidak melihat karena info gaib ini dari Rasul, hadisna Bukhari Muslim, ya sami'na wa ta'na. Nepi ka apa datangna poe naon, dudukna di mana, nyatat naon tidinya, nepi ka iraha nyatatna catatanna tina naon, tulisanna nepi ka jelas eta. Lain ninggal kitu berita ti Rasul. Margi hadisna sahih riwayat Al-Bukhari sareng Muslim. Piraku teu jelas atuh. Nya. Nah mau ieu mah Rasul lamun apa lau ya'lamun mapapi tahjir las tabaku. Pasti mereka akan berlomba. Datang paheula-heula nomor kahiji lebih awal datang masuk masjid. Di bawahna. Ieu kebiasaan para sahabat, urang tinggal para sahabat kumaha. Dina masih Bukhari Muslim oge. An Sahlin qala dari Sahal bin Sa'ad As-Sa'di ya As-Sa'idi berkata, "Ma kunna naqilu wa la natagadda ila ba'dal jumu'ah." Zad ibn Hujrin fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya hadis Bukhari Muslim. Kami tidak qailulah. Nah, aya naqilu. Jadi qala yaqilu. Kan qala mah biasana yaqulu. Kalau qala fi'il madi fi'il modern yaqulu tuluy ka dituna qaulan, qala yaqulu qaulan artosna berkata. Tapi kalau qala yaqilu qailulatan artosna eta mah tidur siang. Mentak lamun aya kata-kata qala teh heula ieu teh qalana ka dituna qala yaqulu fi'il modern atau qala yaqilu. Lamun qala yaqulu berkata, lamun qala yaqilu tidur atau istirahat siang. Nah contohnya iya ya. Makunna naqilu. Oh itu berarti qala yaqilu. Kalau yaqilu mah berarti tidak tidur siang, disebutna qailulah. Tidak tidur siang. Karena di definisinya qailulah teh tidur intasopan nahar pada waktu tengah hari. Cuma Al-Azhari mengatakan membantah bahwa qailulah itu tidak harus tidur siang, termasuk rebahan oge biasa disebut qailulah, istirahat siang, rebahan, gegelehan siang-siang kan panas Pak, itu qailulah. Naon dalilna senah tiasa ditinggal dina surah Al-Furqan ayat ke-24 bahwa para dina ayatnya diterangkeun ashabul jannah, para penghuni surga disebutkan yauma idin pada hari itu khairun mustaqarron,
mereka akan mendapatkan sebaik-baik tempat tinggal, wa ahsanu maqilan, dan sebaik-baik maqilan, tempat koilulah. Jadi surga itu tempat koilulah, berarti maqilan itu kan isi makan, tina qola yaqilu. Quran yang bilang surga itu tempat tinggal yang terbaik, tempat koilulah yang terindah. Asan tah saur al-Azhari taya dalilna bahwa qailula itu tidak harus tidur. Nah, apakah di surga ada yang tidur? Bu, di surga aya anu tidur? Di surga aya anu nunutan? Teu aya. Di mana tuh? Di pengajian. Contoh we ya mah. Pengajian sabaraha disebutkan we da moal aya we. Ieu mah tadi ge bada Isya we ge mamanin peureum-peureum lain nunutan, urang ulang suudon menyimak gitu. Nya walaupun geus halaman PDF kedua tak ngerwe mana nama dikti balik makalah nanti. Qailullah. Jadi di surga mah tidak ada tidur, karena ayat pertarasan sahabat dengan ya Rasulullah, hal fil jannati min naumin, apa dalam surga ada tidur? Kata Nabi, la, an-naumu akhul maut, kata Nabi. Di hadis lain, an-naumu syarikul maut, ari tidur mah saudarana kematian. Mun aya maut aya tidur, teu aya maut mah teu aya tidur. Malah tidur itu disebut mautus sugro, mati kecil. Nanti orang mau bangun tidur doa naon? Alhamdulillahilladzi ahyana, segala puji kepunyaan yang telah menghidupkan kami, ba'dama amatana, setelah mematikan kami. Jadi tidur teh mati, mautus sugro, mati kecil. Bangun deui, tah matak doana tadi alhamdulillahilladzi apa ahyana ba'dama amatana. Jadi kalau betna maut tidur teh, tah di dunia aya maut aya, per urang kabeh barakal maut. Tah lamun aya maut aya tidur. Di akhirat aya maut moal di akhirat teu aya tidur. Mata cenah di surga mah engke tidak ada malam, tidak ada malam, karena malam itu dijadikan di kita di dunia katanya untuk istirahat. Wajalna naumakum subata waja'alna laila libasa. Subata itu untuk tempat istirahat ya. Malah sana di surga mah kenapa tidak ada tidur, tidak ada ngantuk? Kata Nabi, ahli surga bilang bahwa la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Di dalamnya kami tidak merasa lelah dan di dalamnya kami tidak merasa lesu. Tak penyebab tidur teh mun diurutkeun taklif, nasob, lugub, naum. Itu dina tafsir opat. Naum teh akibatnya taklif, tugas. Karena kita tugas kerja keras, banting tulang, cari kasab, bukan cari nasab, cari kasab. Bapak kan capeknya can ibadah ke Allah. Talamun aya taklif, aya nasob lelah, aya lugub, aya naum. Kenapa sana di surga mah teu aya naum? Apan lugubna ge teu aya jeung nasobna. Nah teu aya capek, pan taklifna ge teu aya. Di surga mah da dilayani semuanya. Bapak tuh kudu mencari kasab keur itu kadi, ibu tuh kudu ngumah wadah nyusuh dan segalana. Hidupnya dilayani. Wa ka'sa dihako gelas-gelas tasfarinuh isina. Lain urang menyiapkeunana, aya pelayan-pelayan surga. Mantak saur Nabi, kenapa tuh Rasul di dunia di akhirat tidak ada tidur? Saur Nabi, kullu amrihim rohatun. Seluruh urusan orang beriman di surga mah istirahat. Jadi hirup nanti istirahat, mau aya capek, dan aya taklif di ditu mah. Pan di dunia mah ibu we aya nunggu aya susuhun masih kene. Can beres tadi teh kumaheun. Can ayeuna rek ka pasar balanja teh kudu milih barang. Geus milih barang teh ditawar, malah mesti dibeli teh kudu di kumaha disiksikan. Geus nyisikan da kitu, aduh gas beak nih kudu meuli gas heula. Aya gas ieu cai kosong. Ayo, wah. Pak, kerek makan masakan satu masakan saja sabaraha capek. Nya, mata di surga mah tidak ada taklif. Karena taklif tidak ada, capek oge teu aya. Capek teu aya, lesu oge teu. Lesu teu aya, naum oge teu aya. Mata lamun aya di surga disebut qailullah, bukan tidur, hanya rebahan istirahat biasa saja. Nah, ibu mangga dengan aya apa disebut nate fiha sururum marfu'ah, aya sururun teh
dipan-dipan, ranjang-ranjang kan balingan sarirun ranjang. Tadi surga teh aya selain ainun jariyah fiha sururum marfu'ah wa aqwabum. Wah, diterangkan ayat bantal-bantal berjejer, ayat dipan-dipan nu ngarenyod. Apa itu untuk tidur? Bukan. Untuk sekedar pingin duduk di situ. Malah senah kata Ibnu Katsir bukan hanya dipannya yang disediakan, tapi juga teman yang menemuinya. Bidadari surga. Ayo calon-calon ayo nanti. Pan mentak sana bapak ibu ke insyaallah bakal sasarangan deui di surgana. Cek si bapana, "Pak Ustaz jeung nu ieu deui." Da ieu ge moal kieu atuh. Engke mah bapak ge. Nya, nanyana meuni kitu, "Jeung nu ieu deui sen sigana teh geus mung teh." Nya jeung saha deui insyaallah. Da ibu ge mentak punten nya ahli surga mah punten Nabi ngira sanes kasar. Moal aya ahli surga kararieu. Wajahna kararieu jaba karolot jaba geus nunutan. Moal aya atuh di ditu mah. Tidak ada yang tua teh nunutan, mata moal aya nu siga kieu. Bapak ge di ditu mah moal kieu wajahna. Pa di dunya mah aya wajah pikarunyaeun. Aya wajah pikasediheun, pikakeuheuleun, rupa-rupanya di ditu mah moal, Pak. Indah sadaya, termasuk sadaya urang bakal robih di ditu mah. Jeung moal ngolotan. Di dunya kan urang sakieu kondisina. Mangga we teh mah bade nyangkah mangga. Kena kutua teh Bu. Kena di akhirat mah di hadis Muslim, innalakum antashibbu fala tahrumu abadan. Kamu akan terus muda, tidak akan tua selamanya. Moal ngolotan, Pak. Anger we. Urang ayeuna mangga we ngeunteung da memang sok asa rasa ngorak kenehnya. Pas ari geus ngeunteung mah geuning urang teh. Kamu geus boga incu euy. Jika si buari ayeuna geus gaduh incu hiji. Tapi kayak ibu-ibu pengajian, usah can pantas jadi boga incu. Geus aya mah kenyataan. Udah mun boga murah kali istri teh jadi akina teh. Ya banyanda nya pernah ku jeung rerencangan kamari ge sama aya di Pajagalan pan aya hipa ayeuna teh. Paranak deui asa baheula nya eta teh Pak. Geuning urang teh geus kolot je. Geus beda ya nyabunya. Eta lamun geus panggih mah jeung rerencangan asa baheula deui asa zaman sakola dia padahal dina kondisi nu geus beda ayeuna mah. Ya, tuur geus beda, segala geus beda gitu. Ieu teh namanya sim kuring. Para bapak kan anu lebih sebut ti abdi nya banyak. Sok we raoskeun mangga. Tah di surga mah moal siga kieu. Sadayana anom. Waos moal caroplok. Soca moal ieu soca geus teu beuka tempo. Kudu kieu mah teh bapak-bapak urang ditu urang dia mah insyaallah moal meureunnya. Nabi kala mun incuna datang, saha ieu teh teu katampa? Mundur sana mundur. Oh, geuning si ujang. Jadi margi plus. Plus makan kurang jauh. Moal banyak kayak itu apa lamun macapan kudu kitu. Tuh. Penglihatan mah mulai umur 40 tahun mulai akan berubah cenah cek dokter mah. Tuh. Sahabat bilang kami tidak tidur siang dan tidak makan pagi kecuali setelah sholat Jumat. Nah, Pak. Karena mereka mengutamakan datang ke Jumatan lebih awal. Tidak makan pagi menjelang siang, tidak qailulah, karena qailulah itu sebelum tergelincir matahari. Tidak tidur siang kecuali pada Jumat. Urang mah lain tibalik tidur siang nanti ke Jumatan. Jadi ke Jumatan mah jajak. Mentek pemuda ngiring kade cing ulah nunutan mah usah abi da tadi di Jumatan tos wareg abi. Jumatan teh keur tibrah. Jangan. Sahabat mah tidak makan pagi, tidak tidur siang kecuali nanti setelah beres salat Jumat. Kenapa? Karena lebih mengutamakan datang ke Jumatan lebih awal. Nabi gitu mereka mah orang makan tibalik, makan wareg tibra di Jumatan. Jadi salah tempat. Qailulah mangke beres salat Jumat nya. Tang teh aya Jumat berkat geura di belakang. Ayatna dalam surah Jumu'ah, fa idza qudiyatis shalat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Apabila telah ditunaikan salat naon Jumat, maka bertebaranlah kamu di muka bumi dan carilah karunia Allah. Ikan pil amr. Bu, apakah ieu teh perintah teh wajib? Mata lamun Jumatan tong cicing, bawa bertebaran. Kepala DKM teh diusir. Ayo keluar. Ngider. Nah, pada DKM mani ulah. Wajib tah pil amr. Benar teh, Pak. Pil amr al-asl pil amr lil wujub. Lamun geus beres salat, pangtasyiru, ayo bertebaran dan cari karunia Allah. Tapi
Tapi kan cek hadis tadi, kami tidak makan dan tidur siang kecuali setelah beres sholat Jumat. Sahabat ayah nu beres sholat Jumat tidur siang ada. Ya banyak. Dan mereka menangguhkan tidur siang dan makan kecuali nanti setelah beres sholat Jumat. Mantap pendapat nuka hiji ayat itu nunjukkan wajib. Di mana dalilna wajib? Al aslu fil amri bil wujub. Anu nerangkeun sunat. Paling banyak nama tufidul ibahah. Nah al amru ba'dan nahyi tufidul ibahah. Mun aya parentah turun setelah larangan, tak parentah ieu mah bukan wajib, Pak. Boleh. Kan sebelumnya dilarang beta berpencar. Pas'au ila dzikrillah. Ayo kembali ke dia. Sebelum salat Jumat mah harus datang ke masjid. Pas'au ila dzikrillah. Teu meunang pangtasiru. Tala mutas beres salat Jumat sok pangtasiru fil ard. Jadi lamun aya parentah turun setelah larangan, parentah itu hukumnya sunat bukan wajib. Ya. Tapi kayak keterangan hadis palsu kusiburin di dalam dihana dicatat ya. Innal adata fil qailah, sesungguhnya kebiasaan dalam tidur siang itu adalah qabla zawal, terjadi sebelum tergelincir matahari. Berarti ya merenang sekitar ya 30-40 menit mah sebelum zuhur, berarti qabla zawal mah. Pan hari Jumatan mah nya Pak moal tiasa qailula pan aya salat inti do sebelum Jumat papan aya aktivitas. Mantakna para sahabat kami melakukannya qailullah nanti saja setelah beres salat Jumat. Memang qailullah jam sabaraha? Sebelum zawal. Aya pesantren abi waktu semuanya usah sina di pesantren abi aya eta baru waktu lamun jam 11 sina tari berawe baru baheula. Mangke rek salat duhur baru dibangunkan. Gitu kebiasaan eta disebutnya qailullah. Nah para sahabat mah tidak keburu qailullah Jumatan mah sudah sebelum Jumatan setengah jam 11 mah siap-siap masjid untuk sholat tidur teh hanya banyak menyongsong untuk ibadah sholat Jumat. Makanya mereka tidak keburu qailullah, nanti aja beres setelah sholat Jumat. Tuh disebutna qabla zawal. Fa akhbara sahabiyyu annahum kanu yashtagiluna bitahayyu'i lil jumu'ati anil qailah wa yuakhiruna al qailata hatta takuna ba'da sholatil jumu'ah. Ini dalam Fathul Bari. Sesungguhnya kebiasaan dalam tidur siang itu terjadi pada sebelum tergelincir matahari. Kemudian seorang sahabat memberitahu bahwasanya mereka sibuk dengan mempersiapkan untuk Jumatan daripada tidur siang, dan mereka mengakhirkan tidur siang hingga keadaannya setelah sholat Jumat. Jadi sholat Jumat tidur siang di Jumatan mah diakhirkan demi menyongsong persiapan Jumat. Malah tidak makan pagi menjelang siang. Nah ternyata diantara para sahabatnya ada nanti seorang ibu yang suka menyediakan makanan. Kayak garanya ayah iya berenang dalilna Jumat berkah teh soal apa terus beda Jumatan ayat tuangan-tuangannya. Iya kira. Di bawahna babul qailati fil masjid. Di hadis Bukhari ada bab tidur siang di dalam masjid. Boleh tidur di masjid, Pak? Pak ayah masjid anu tidak boleh tidur. Malah tulisan jangan tiduran, tidak boleh tidur. Bari boro-boro tiduran di ulah. Ayah Pak, itu terlalu keras. Kenapa? Dan masjid itu bukan hanya untuk sholat wajib, bisa juga untuk tidurnya. Lamun tiap temenang tidur, temenang nunutan atau temenang jarumatan. Saya jarumatan umumnya. Tapi kami pernah di masjid mananya pernah ke ruas di Jumatan atau eta ngeblodak kaca, kemudian kieu tak kieu ditanggeui gitu. Lepas aya di pinggir si nate kusen nate dihandap mesin teh kusen nate kan kaca tah da kusen dihandap jadi ngegeblang kieu meureun tah lepas ngageblang eta kena kaca teu untung teu pupus kabeh nu nunutan poe harita cenghar termasuk abg nu cara mana anu mah ruas mah sugan teh bom eta ditapu anu nunutanna nepi ka tamat teu nunutan deui ruas bae tak aya yang model gitu Pak. Boleh tidur siang tidur di masjid, boleh babul qailah fil masjid. Jadi ulah ngalarang tidur di masjid dah. Osna da ngahalangan da apa geus derewasa mah tinggal ieukeun we nya banyak. Sabab lamun terlalu dilarang kitu geus ngahilangkeun fungsi masjid. Masjid itu bukan hanya untuk ibadah salat, baca Quran, bisa untuk rebahan, bisa untuk tidur. Pan itikaf di mana? Di masjid. Tidur malah di dalam masjid agaknya banyak gitu.
An Sahl bin Sa'din, dari Sahal bin Sa'ad, dia berkata, ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baita Fatimah. Rasulullah datang ke rumah Fatimah. Ya, Fatimah teh sahabat, ya putri Rasul. Falam yajid aliyan fil bait. Lalu beliau tidak mendapatkan Ali di rumah itu. Siapa Ali teh? Yang suami daripada Fatimah. Pas ka bumi putrina teu aya Ali, pada Rasul teh peryogi ka Ali waktu itu. Qala aina ibnu ammik. Nabi bertanya kepada Fatimah, aina ibnu ammik, di mana anak pamanmu? Matak di nasara hadis dibahas panjang ieu. Lamun di mana anak pamanmu, apakah Ali itu anak paman dari Fatimah? Apakah Abu Thalib itu paman Fatimah? Ya, Abu Thalib paman Nabi, bukan paman Fatimah. Matak diterjemah, di mana anak paman dari ayahmu itu? Gitu kadana teh. Kan Abu Thalib mah paman Rasul, nya ta eta teh berarti Ali teh anak paman Rasul, bukan anak pamanmu. Memang Abu Thalib paman dari Fatimah kan bukan. Maka diterangkan di mana anak paman dari ayahmu itu. Maksudnya nama Ali, di mana suamimu, mana nama gitu Pak. Tapi nyebutna aina ibnu ammik. Qalat, Fatimah menjawab, kana baini wa bainahu syai'un faghadabani fa kharaja. Fatimah menjawab, telah terjadi sesuatu antaraku dan dia, lalu dia marah kepadaku lalu keluar. Ternyata punya yang disebut rumah tangga mah aya we pakai trok mah tuh pancekolot oge ningan nya Pak, nya pakai trok mah tara jeung nu jauh, nya garpuh pakai trok nama jeung senok, mun garpuh jeung pacul jauh nya ngedeukeut we. Bapak seumur hidup selama berumah tangga puluhan tahun pernah tuh ayah beda pendapat pas saya pernah tuh Pak? Tah itu nu Minang mah nu eta nu asli nama Minang sering coba ya nya aya eta malah sana cekolot mah eta teh senajang bumbuna eta teh eta tah jadi bumbu rumah tangga teh eta. Jadi sepados rumah tangga aya ieuna tah eta teh kudu mata aya rumah tangga teh pas saya ngomong ka isina mah urang geus lila tara pas saya kurang bumbu ya, orang pasya ya mah ayo atuh kan suatu mulai mana sana orang alungkeun piring gitu aya pasya di ada geus lamun geus pasya terus damai sana asa pengantin anyar cenah gitu asa nya geus pasya gitu teman papisah jeung tarapa ieu ieu teh ngaran pasya kumaha terus damai deui pacantel cenah asa pengantin anyar. Nah, soalnya gitu mah orang geus dilaya orang ngarah asa pengantin anyar we urang pas heula ayo atuh Kang. Jadi sepakat tah. Ya eta pas saya diumumkan gitu Pak. Di mana-mana ge. Tah ieu ternyata Fatimah ge dengan Ali ada sesuatu antaraku dan dia, lalu dia marah kepadaku lalu pergi. Teterangan sor Fatimah kieu falam yakil indi tuh qala yaqilu. Iya, anak hilang karena jajam iltiqoi sakinan bertemu dua sukun. Lam yakil berarti kola yakilu. Jadi Fatimah bilang dia tidak tidur siang pada saya. Jadi maksudnya mah biasa nama sok tidur siang di dia. Ayah nama teu aya ya Rasulullah ada abis serang anjeunna aya masalah. Anjeunna teu naon bendu terus keluar teu terang ka mana gitu. Jadi laporan nanti dia tidak tidur siang palam yakil indi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul bersabda lil insan kepada orang-orang, undur ayeuna huwa cenah pangningalkeun di mana anjeunna aya ka para sahabat teh cik pangmilarian Ali di mana ayana. Nya para sahabat yang berembur bermilarian da Rasul milarian Ali. Ternyata katanya aya di masjid tuh. Fajaa faqala ya Rasulullah huwa fil masjid raqidun. Ternyata aya nu nganyuankeun anu terang Rasul ternyata anjeunna teh nuju di masjid nuju tibra ayeuna mah nuju bobo gitu lain ke pangaosan tapi di masjid dia tidur gitu ya, Faja'a Rasulullah maka Rasul pun mendatanginya ya, ke masjid wa huwa mudtaji'un qad saqata ridauhu an shikihi wa asabahu turabun. Datang sedangkan Ali sedang berbaring yang kainnya telah jatuh dari sampingnya dan tanah telah mengenainya. Jadi naon anggiana rada muka tah kita aya taneuh-taneuh nu nempel kana badan dari Ali itu kan masjid zaman Nabi
beda jeung ayeuna di karpetan karano beula makan tanah langsung matak aya orang Arab dower nih di sudut masjid pantaneuh atuh matak cenah bege cing ke mawa we cai saemer banyur pan eta teh bisa diamalkeun di urang dower di itu di masjid mah mungkin nya binatang ge kayak ditu mah berpikir heula atuh banyak kira kualin orang gila mah jeung mau bisa di karpet di banyur ku cai saemer atuh beuki ka mana-mana berarti zaman itu adalah tanah makan di banjur nyerap karena ada tanah di badannya. Lalu Rasul bilang kepada Ali itu, ya kum ya Abu Turab, kum ya Abu Turab, bangun wahai Abu Turab, bangun wahai Abu Turab. Jadi Ali ti harita dipasihan julukan Abu Turab. Abu teh bapak, Turab teh tanah, bapak tanah itu hanya panggilan. Tapi dalam hadis Bukhari justru panggilan inilah yang Ali cintai karena Rasul yang mengatakannya. Taku hadis ieu Al-Bukhari ngadamel bab babul qailati fil masjid, bab tidur siang di masjid. Boleh? Boleh. Ali juga pernah. Kumaha lamun tos Jumatan boleh tidur siang di masjid? Berarti cenah teu pangtasyiru eta mah nunjukkeun ibahah. Karena sahabat tadi, aku tidak tidur siang kecuali nanti setelah beres salat Jumat. Di mana? Emang enggak di masjid, di bumi mah enggak. Di masjid boleh? Boleh. Ieu kita Ali di dia. Setelah beres sholat Jumat mangga, sahabat juga banyak yang setelah tidur itu setelah sholat Jumat baru tidur siang, dialihkan, ditangguhkan. Mangga di mana wae. Tah dihanapna an Sahli bin Sa'din dari Sahal bin Sa'ad qala berkata, ieu hadisna Bukhari, kana tina mraatun, di tempat kami ada seorang perempuan. Kenapa saya tulis yang sudah tua? Karena dalam riwayat lain bukan menggunakan imro'atun tapi ajuzun. Ajuz itu sifat bisa untuk laki perempuan. Tekeduk ieu ajuzatun tekedah. Ajuzun itu bisa untuk laki bisa untuk perempuan. Di hadis lain mah di antara kami ada seorang ibu yang sudah tua. Ya, tersepuh. Taj'alu ala arbi'a fi majra'atin laha silqan. Jadi di tempat kami ada seorang perempuan yang sudah tua yang menanam sejenis umbi di selak-selak selokan kebunnya. Terus pakanat idakana yaumul jumu'ati tanji'u usula silqi. Jika hari Jumat tiba dia mencabut pohon umbinya itu lalu direbusnya ya dalam periuk yang dicampur dengan segenggam gandum. Fataj'aluhu fi kidrin summa taj'alu alayhi qabdatan min sya'irin tathanuha. Jadi dicampur dengan gandum segenggam, si silkin itu asilku itu sejenis umbi-umbian campur didinya cenah eta teh umbi-umbian tadi teh pakanat patakunu usulu silki arqahu. Rebusan umbi itu dijadikan sebagai makanan pengganti sepotong daging. Ini menunjukkan makanan yang dibuat oleh si umbi itu makanan yang sangat sederhana, tapi tiap Jumat rutin dilakukan ku si ibu eta. Jadi hanya tadi teh asilku tadi dicampuri segenggam kan cek bahasa orang ayeuna mah da walaupun makanan biasa aya resep buhun mah. Man, aya Pak makanannya makanan biasa tapi dicampur apa? Nu masakna pinter mah apanan. Jadi enak malahnya Pak. Walaupun makanan biasa tapi kayak anekdot kieu rencangan itu ti nagrog ngobrol kieu. Yeuh mun makan daging, ngegoreng daging mah teu kudu leuba sabara. Perlukan uyah ge enak daging mah. Gara sok ibu masak daging hayam tuh kudu mau ke wah gila gole perlukan uyah ge jalan enak udah daging. Tapi senang memasak sendal jepit sanajan wah kumaha wae bumbu alus anger aya karasa pahitna atuh da sendal jepit karena eta kueureui anjeunna teh tukang masak entok Pak di ditu mah di Nagrog mah pemuda teh lamun aya beres-beres aya naon wengi kajian naon teh sok ngaji we ke pang masakeun entok. Jadi si entok teh jadi enak samarana teh jadi teu aya hanyir gitu. Sengit jeung enak we kita bikin namanya ngan abi mah kurang tersep lada. Mah teh rada tarik. Anu resep mah jam 11 12 teh ngolosna aya 2 piring 3 piring nah tuh. Daerah Nagrog mah eta sok ngobrol kitu. Jadi aya usah cenah masak naon ge aya naon hayam mah teu kudu loba ting samara enak. Mun jendal jepit cenah teh. Sanajan samara seueur sae ge anger aya rasa pahit wae. Atuh da sendal jepit. Karena ge sendal jepit. Tuh. Bisa dipakai eta Pak, pakai gandum segenggam nya.
Wa kunna nansarifu min sholatil Jumat, setiap kami selesai melaksanakan sholat Jumat, panusallimu alaiha, kami datang ke rumah perempuan itu, kami mengucapkan salam kepadanya. Malah dibahas di dalam kitab Syarah Muyasar, mengucapkan salam ke istri boleh, boleh. Nu ajnabi asing boleh, asal ulah aya naon, aya fitnah. Dan diantara nanti tidak fitnah bersalam atau mengucapkan salam kepada istri yang sudah tua. Dan kata para ulama nunjukkan ku ieu hadis, si perempuan itu bukan sebagai nenek, bibi, uwa daripada para sahabat. Di mana dalilna? Imro'atun, karena tina mro'atun, pada kami dulu ada seorang perempuan yang sudah tua. Dengan kata-kata imro'atun berarti ada kaitan nasab antara para sahabat dengan perempuan tadi. Beda jeung nini pangmasakeun keur incu-incuna kan beda. Bibi pangmasakeun keur alo-alona beda. Ya masih perempuan itu tidak ada kaitan nasab dengan si para sahabat yang makan di situ dengan kata-kata imro'atun. Sampai jadi kieu ya ungkapan nanti setiap kami selesai Jumat kami datang ke itu tiap Jumat ya mah da masakna tiap Jumat. Sampai aya di jamaah istiqomah laporan, "Pak Ustaz, abdi kantos gaduh aki eta mah payun bumi teh masjid. Tiap beres salat masjid pasti sadana tuang di bumi pun aki." Eta rezekina Pak Ustaz ku abi nu katinggalnya teu bese teu sae alhamdulillah barokah. Eta jadi sadayana anu berarti teh kudu ciga nu hajat nya nu tukang beca nu mana taruang sare di itu dipun aki ai kumaha terus ayeuna teh tos ngatunkeun ngan diteraskeun ku pun adi nya eta ku rai si ibu eta terus nepi ka ayeuna Pak ti akina keneh gitu. Jadi mun tiap Jumat teh masak weh beres jarumatan tah ieu teh nu disebut pangtasyiru fi ardi teh ieu di antarana. Jadi bertebaran di muka bumi teh maksudna mah datang ka si ibu eta. Eta termasuk pangtasyiru fil ard. Misalnya wabtagu min fadlillah, dan carilah karun eta pan rezeki si ibu teh min fadlillah eta teh. Walaupun hanya sebatas asilku tadi dicampur segenggam syair ta gandum terus digalokkeun di dinya. Itu jadi makanan yang rutin tiap Jumat. Nepi ka saking rutina aya kalimat kieu. Patuqaribu dzalika tamilaina panal akuhu wa kunna natamanna yaumal jum'ah li ta'ami hadzalik. Tuh, kami selalu mengharapkan kehadiran hari Jumat karena ada makanan yang disuguhkannya itu. Jadi sahabat sok kieu, sayang gara Jumatnya kitu sakitu. Nah gitu. Eta si ibu teh masakna enak. Jadi sok aya hayang Jumat wae. Aya naon pada Jumat teh? Ieu lah berarti para sahabat karena makan henteu ieu mah di antara aya Jumat mah geus pasti pan mereka tidak makan dan tidak minum. Ya, kecuali nanti setelah beres salat Jumat ternyata ka bumi si ibu eta. Jadi kabayangnya Pak kieu istilahna teh, makanan mah teu kedah nu nikmat, asa keur lapar weh. Nya aya mah lapar ngan seukur jeung daging hayam jeung enak teh keur lapar mah. Beda jeung keur wareg ya, itu sahabat dari pagi sampai siang belum makan, Jumatan beres. Tiba-tiba geus beres sup ka bumi si ibu anu geus sagalanya rampah nyata di teh makanan haneut keneh disuruh pote nikmat gitu. Mantak cek eta sahabat kami selalu mengharapkan kehadiran hari Jumat itu. Nah hambet mengharapkan li ta'ami hadalika karena ada makanan yang disuguhkannya eta. Teh kitu dalilah Jumat berkah teh nya bare Jumat teh dengan ngalantri sampai ibu mangga bare masak hayang cik abi hayang cik terapkeun di abi mangga kumaha ibu nya nembe ka tiap Jumat teh asa duh hayang geura Jumat teh gitu. Nah apa eta Jumat eta sana si ibu masakna geuningan enak jadi kacapangan mal abi kantos ngaos di mana itu teh di caket jalan Jakarta teh Antapani eta mah tiap aya ustad ka dinya pasti di orang tua teh Jumatan teh pasti dibekalan eta teh daun bakso tahu sawadoh jeung samarang seungit enak bakso tahuna teh. Eta mun abi pirencangan di mana abi jadwal teh anu bakso tahunya nya enak eta mah abi ge hayang gara di Jumat di dinya tah. Wih teh sadana ustad pasti urang mana-mana ka dinya kacapangan ayeuna tos kanturkeun Allahu yarham ya Allah. Jadi urang ge nya anu sok ka dinya teh kitu kehilangan naon. Bakso tahuna terus saur Kang Dul Sumang maningan eta cenah emut ka boluna nya isuk-isuk boluhan kopi rokok
dibawa ke kodim tandingan ya lagu Dul Sumang dengan lantaran nyeun siir sana bari lalangiran nya duluhurun tenteng ngucapkeun siir beureunan siir teh menyinggung tah ditewak dibawa ke kodim gitu. Di kodim teh dibere suguhan itu ieu geus keur eueuh teh geus kalewat di kodim teu boga duit ke kodim deui euy gitu. Tapi lain hayang ditewak na masan dihukum eta kuboluna jaba bolu enak tiba rokok jaba aya kopi segala di ditu teh disuguhan. Nah iya nya jadi si perempuan tersebut itu disebutkan kanat pina para sahabat oge ternyata nyebut kieu teh ngagamarkeun nu pernah terjadi baheula. Di antara kami dulu ada seorang perempuan yang suka begini kan fi'il amr kanat pina mraatun fi'il madi menunjukkan sahabat oge masih ingat peristiwa waktu dulu ada seorang perempuan nu dina kitab sarah hadis teu diterangkeun siapa nama perempuan itu. Abi meuleureuh dina sarah hadis ieu sahanya nami perempuan nu disebutkeun ku para sahabat. Kata para ulama tidak ada yang menyebutkan satupun riwayat siapa nama perempuan tadi. Jeung nu teu kudu prayogi lihat siapa namanya tapi eta teh banyak naon Bu kebiasaan geus sekolah tapi geus kitu tiap nyanyi teh meureun siapkeun ke nu aruih ti masjid ya. Dan kenapa para si perempuan itu memberi makanan disebut teh Bu ini adalah sebagai penghormatan dan amal soleh walaupun cek para ulama dina kitab sarahna ini makanan yang sangat sederhana jauh dari kemewahan ya. Dan sahabat pun disebutnya adalah mereka adalah orang-orang yang hidup sederhana dengan makanan yang seperti ini saja itu sebuah kemewahan seolah-olah menikah ngaharapkeun datang di poe Jumat datang di tepan ada geus kelapar mah gini jika bapak buka saum Ramadan ya buka saum Ramadan mah teu kudu aralus teuing eta we tadi teh lain gepuk deh atuh hanya bala-bala dicoelkeun bala-bala gepuk lagi tong gepuk itu bala-bala. Tapi kamari buka teh di dago aya sau buka bersama eta teh makanan teh khas Jepang yang bika teu warau atuh ngaranna teh khas Jepang padahal teh rumah makan ponyo nu ngayakeunana tapi bangsa urang mah geuning diserbut teh bala-bala we anggar mung ka ditu di tempat itu ieu lah bosa dia penting mah makanan kebangsaan coelkeun eta hari keur buka mapan jeung nanon ge nikmatnya punya jeung nanon tapi lamun keur sahur geura tinggal sahur mah jeung daging yang angare hoream padahal dianjurkeun ku agama teh nya cigana sahabat ieu geura ai keur enjing-enjing ditangguhkeun makanan nanti bae lagi beres salat Jumat karena terlalu memperkuat persiapan untuk salat Jumat. Ternyata ada seorang ibu yang menyiapkan makanan. Terakhir hadis nomor 6208 dina kitab silsilah hadis dhaif wal maudhu'ah innalakum fi kulli jumu'atin hajjatun wa umratun sesungguhnya bagi kalian pada setiap hari Jumat ada pahala haji jeung umroh. Tah ieu kabar gembira pan haji hese nya mahal atuh umrohnya kitu keneh padahal bapak mau daftar haji ayeuna itu berarti sabaraha puluh tahun di sana tah kahareupna teh tah cigana mau daftar usia 70 direk daftar duka tadi dipanggilna duka kabul dipanggil ku Allah ada penting orang geus mayar mah insyaallah pan ayeuna teh pan nuju kita nuju pan ayeuna kada dilunasi mangkani naik pan hargana jadi teu dicana jadi nu ieu tanu gaduh alfa cenah maraju siga pun adi kamari sana ayeuna geus gontet sekian tahun deui geuning dipajukeun ayeuna margi teh aya nu siap tapi teu siap lantaran teu damang aya sehat pan ditodong atas kudu sekian 10 juta mah jarang nu siap karena daftar nage pan pangdaftarkeun harita geuningan nu naon teh dana talangan nya naik Pak tah setiap poe Jumat teh aya pahala haji jeung umroh. Wah ieu kabar gembira ya naon tah pahala haji teh pal hajjatu al hajiru lil jum'ah pahala haji adalah bergegas untuk sholat Jumat tanu bergegas berangkat sholat Jumat sebelum naik mimbar pahala haji tah. Nu kadua umroh nan umroh intidarul asri ba'da Jum'ah nungguan waktu asar beres Jumatan eta pahala umroh. Ye mun bapak angkat enjing-enjing uih ba'da asar bapak pahala haji jeung umroh. Tapi hadisnya palsu. Oh saya buat abi gue siap hadisnya palsu Pak. Puntennya abi dari keterangan kitab sarah hadis tidak boleh menulis hadis palsu, tidak boleh membaca hadis palsu kecuali sambil diterangkan kepalsuanana. Tapi itu hadisnya kusimpul dicatat dina kitab silsilah hadis dhaif wal maudhu'ah
karya Muhammad Nasir Al-Albani di rompok aya kitabna. Jadi nomor hadisna 6208. Hadis ieu palsu. Tah ieu mah tong dipercaya ieu mah. Sanes ti Nabi ieu mah. Ya, walaupun urang resep gitu. Bisa dia meni resep sanes ti Nabi. Di dieu mah nungguan waktu asar datang. Tong uih Jumat teh ulah uih. Tungguan nepi ka asar cicing. Pahala umroh. Daripada ini kitu hese mah. Hadisna palsu. Ya cek aya ge pan tasyiru fil ar selening komo nu ngawajibkeun mah. Ari ini lain kala nungguan salat asar di dinya. Sahabat oge sana pangtasiru pi arte diantarana lebat ka bumi si ibu wabtagu min fadillah tuang di ditu tuang eta min fadillah karunia Allah nya istiang teuing hilap ya Pak duh kalebihannya nu jelas malah insyaallah satu hadis nu nama ieu sing nempel di manah bapak khususna para ibu ge sami gaduh putra putu dan sebagainya nya banyak sok siapkeun kudu siga hadis Nabi lau ya'lamuna ma fi tahdir lastabaku ilaih. Kalau mereka tahu bagaimana pahala yang Allah siapkan pada orang yang bergegas untuk sholat Jumat, pasti mereka akan berlomba. Nya anu tos terang hayu urang liatkeun nu teu acan sok buktikeun ke insyaallah Jumat yang nu bagede sumping mugi Allah masih kana yuswa ka urang nya berangkat ti bumi teh lain ahli ilmu jeung teu ahli ilmu mah atuh. Mentak bedanya orang yang beriman berilmu Allah akan mengangkat yarfa'illahu alladziina amanu walladziina utul ilma darajat. Berangkat ke masjid di rumah teh geus aya di dieu ya Allah geus Bapak itu malaikat geus katosan memohon mah Bapak teh siap-siap ka ditu siapkeun para malaikat geus siap ngantosan atuh lain pada KM malaikat. Nah mudah-mudahan ku dibahasna hadis ieu tiasa nambihnya semangat urang tina berjamaah oge berjamiah ngamakmurkeun masjid utamina dina raraga ihya sunnah ngahirupkeun sunnah kumaha sunnahna poe Jumat datang bergegas ke masjid. Geus ka masjid mah bisa baca Quran, salat intidornya banyak dan yang pokok kita sudah tercatat oleh catatan malaikat yang khusus yang datang di waktu yang khusus Jumat membawa catatan khusus, pena yang khusus dan mencatat orang-orang yang khusus datang sebelum imam duduk di atas mimbar atau di masjid dina pangimaran. Dan mudah-mudahan ieu hiji hadis nu nembe dibahas ayeuna sing janten ilmu anu manfaat khususna kanggo simpuring adu ngadugikeunana umumna kangge jamaah anu hadir kalayan mudah-mudahan dina waktu anu sanes urang tiasa patepang deui simpuring bade teras pamit margi tos siap-siap acara di mana di Nagrog caket Nagreg aya haflah imtihan karasan setiap ahad kaopat abdi di dinya teh mung aya nama aya sambil imtihan jadi rada euyeuh bisina margi sadayana non orang tua santri halaladirnya mudah-mudahan lancar simpuring ke Nagrog ayeuna bade lewat langsung ke tolnya banyak mudah-mudahan sanes fokus urang patepang deui kalian masih di pasien yuswa ku Allah taala nya hayu urang hirupkeun sunah nu ieu pasien terang wagi warga putra putu urang sadana margi ieu berita-berita gaib mung hanya tahu diketahui oleh orang-orang yang pernah mendengar berita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia akan mengimaninya dan dia akan mengamalkan sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu rupina Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.